Ada hadis yang sahih di dalam kitab Riyadhus Shalihin, yaitu menjelaskan tentang keutamaan dzikir. Belah mana cuy? Keutamaan dzikir penting selalu dibacakan hadis-hadis begini, karena kalau cuma pakai otak rasanya menghadiri manakib itu apa manfaatnya? Apa manfaatnya? Apa ada doa yang cespleng segala keinginan dikabulkan? Bukan. Apa barangkali selesai manakib langsung nggak mempan dibacok golok? Bukan. Apa mendadak ada yang ngirim duit dari alam gaib? Bukan. Apa itu? Nah, rahmat Allah, ampunan Allah, mahal itu. Salah satu contoh, mohon maaf, ada daerah yang belum turun hujan, sekarang sudah turun semua. Ada yang belum? Tuhnya entak deh. Angkat tangan yang kampungnya belum turun hujan musim sekarang. Sudah 6 bulan, 7 bulan tuh. Dramayu. Banyak yang belum, padahal sudah istisqa. Sudah, ada yang sudah 2 kali, 3 kali istisqa. Hah? 6 kali. Sudah 6 kali itu. Dengan hormat di sini baru sekali istisqa. Hujan geus poho deui aya 5 kali. Nah, bukan wah hebat, bukan. Saya akan cepat mengelak bisi jelema umurna da aya gegedugna di dinya mah. Lain gitu. Karena istisqa di sini sejak 10 tahun yang lalu saya lengkapi dengan sholat hajat 2 rakaat. Jadi Pak Haji Jamjuri ente langsung istisqa, tetapi datang ke lapang suka hari Jumat saya ambil hari Jumat, pada Jumat ke lapang sholat hajat bersama 2 rakaat, lalu sholat tasbih 4 rakaat. Sholat tasbih enak loh, sholat tasbih lila di lapang panas, aduh belum. Itu udah demo ke Allah itu, unjuk rasa. No, di mana ya? Ayat istisqa ya tadi dia. Tidak itu lagi, dituna mana? Misalkan saya mah tong sok ngadebat-debat gitulah, ngira-ngira maneh. Ya. Salat tasbih dulu, lalu sujud tobat, membaca tobat Nabi Adam 40 kali sambil sujud. Rabbana zalamna anfusana. Tobat Nabi Yunus 40 kali, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tobat Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni 40. Istighfar weh 40 bari sujud dia pelem cangkel. Saya sampaikan Nabi Adam melanggar 1 kali tobatnya 40 malam tercengkat-cengkat. Kita dosanya baru jutaan kali, tobatnya 10 menit ke geus embung tuh geus poho deui ka Nabi Adam. Duduk zikir thariqah, zikir. Setelah zikir khotaman. Dulu izin Allah ker panas ereng-erengan, sedang panas. Istisqonya belum, baru khotaman geus breg bantet. Seperti ditumpahkan dari langit. Tetulus istisqona. Pernah juga sampai mendung sekali tapi tidak turun hari itu, sorenya baru turun.
dan lain-lain. Kemarin ada kira-kira jeda 1 minggu, sore itu langsung mendung, barulah turun dan cukupnya terus cukup. Nah, kepada Ustad susah juga nyariosan ka kiai nu sejen teh dina pikirna na kitab teh kitu teh kaku gegede na penyebab hujan hese turu teh gede dosa. Maka kata kuncinya di taubat. Salat itu redaksi penyampaian, taubatnya yang paling penting. Tabaruk membaca istaghfiru rabbakum, eta mah tabaruk maca ayat. Pasea deui ceuk kiai hiji istaghfiru rabbakum, ceuk hiji astaghfiru rabbakum. Saya dengar juga dari masjid tetangga di kampung ini istaghfirullah rabbakum. Heh gawe kumaha maneh. Istaghfiru, mohon ampunan kamu sekalian kepada Allah. Innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara. Istighfarnya ya, mohon ampunannya yang berbobot itu. Silakan dikonsultasikan. Baru kanan kusabab kiai na pikih teuing mungeun heuh maneh we kitu. Munya kalapang sorangan wa di imah we teu jadi. Hayang-hayang teuing katempo batur. Atau ikhwan TKN we wungkul ge hujana keur sararea meureun mah aya abdi eukeun bae atuh sedekah we menya hujan saimah maneh wungkul ya cenah wa mah ngomong teh sok aya wae heupan maneh mah kitu watekna. Bisa dipahami ya, bisa dipahami. Di sini sudah lama diamalkan. Jadi istisqa, nama istisqa sakumaha dina fikih, tapi sebelumnya yang bagus bahkan saum dulu 3 hari, hari keempat keluarnya itu pun langsung saum kaopat atau tilu teh jeung derna. Tilu poe memehna kaopat derna gitu. Opat sauman hek. Istisqa na kitu aya hawatos ya tuh. Banyak daerah yang sudah sulit si beungeut. Untuk cuci muka saja sudah sulit, untuk minum harus ngambil dari jauh. Alhamdulillah, mari silakan laksanakan. Perhatikan hadis dalam Riyadhus Shalihin ke 1455 berbicara tentang barokah zikir. Jadi jangan meletakkan kepuasan dalam manakiban pada pidato, bukan. Pengamalan darongkap kadieu pengamalan nya pengamalan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu sing tarik radhiyallahu teh an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ta'ala malaikatan, Allah itu punya banyak malak. Allah punya banyak malak, bisa 100.000, 100.000, sejuta, semiliar. Karena Allah menciptakan malaikat enggak dari air mani, tapi langsung dari nur Allah menciptakan malaikat. Yatufuna fit turuqi, mereka terus berkeliling di jalan-jalan. Yaltamisuna ahla dzikri, malaikat tersebut selalu mendatangi orang-orang yang ahli zikir. Tama bangsa nu sok ngagarorengkeun ka jelema zikir jeung sagala rupa nyebut aliran sesat dan naon-naon. Eueuh pi omongeun we. Ya eueuh pi omongeun da. Ngagogoreng ka ahli zikir mah sarua aja ngaduruk hadis ieu. Murtad menang maneh. Ayat Quran yang memerintah zikir berapa? Lebih 300 ayat. Fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah, manakala mereka bertemu dengan
orang banyak yang sedang berzikir kepada Allah. Tanadau, mereka memanggil, mereka bersuara, halummu ila hajatikum, datanglah dengan membawa keperluan kamu masing-masing. Fayahupunahum, berkelilinglah malaikat, biajniatihim, mereka menaungi jamaah yang sedang berzikir dengan sayap-sayap mereka, ila sama'id dunya, sambung menyambung sampai langit ke-1. Hadis sahih macam lain hadis dhaif penang pangihtina comeran. Bio anak ke dipencetan kami nantu euy cokot kitab cik orang Koreaan bab zikir orang tepikeun ka jamaah ngarah teu ngarasa nyakal jauh-jauh ti Cilacap, jauh-jauh ti Surabaya, jauh-jauh ti Jawa Tengah, ti Gunung Kidul tu batur, jauh-jauh ti Kalimantan nganti Bang Dikir. Mungkin kelihatannya sederhana dikir. Fayasaluhum rabbuhum, ketika para malaikat sampai kepada Allah, maka Allah bertanya pada mereka, padahal wahwa alamu, buat apa Allah bertanya pada Allah sudah lebih tahu? Itulah prosedur, aturan kerja, cara kerja Allah kepada malaikat. Walau Allah tahu, selalu bertanya, ma yaqulu ibadi, hamba-hambaku yang kau temui sedang apa, melakukan apa? Gala yaquluna, maka dijawablah malaikat menjawab, yusabbihuna, mensucikan engkau ya Allah, wa yukabbirunak, mengagungkan engkau ya Allah, wa yahmadunak, memuji kepadamu ya Allah, wa yumajjidunak, mengagungkan kamu ya engkau ya Allah. Yukabbirunak, yahmadunak, yumajjidunak, mensucikan engkau, mengagungkan engkau, memuji engkau, mengagungkan engkau lagi. Fayaqul, hai malaikat, aku bertanya kepadamu, hal ra'auni, mereka mengagungkanku, mengingat-ingatku, apakah mereka melihat aku dengan matanya? Fayaquluna la wallahi ma ra'au, demi Allah ya Allah, mereka tidak melihatmu dengan matanya. Fayaqulu kaifa law ra'auni, kira-kira kalau mereka melihat aku akan bagaimana? Gala yaqulun law ra'auka kanu ashadda laka ibadatan, akan lebih meningkat lagi ibadahnya ya Allah, wa ashadda laka tamjidan wa aktsara laka tasbihan. Bayaqul famada yasalun, apa yang mereka minta? Dengan zikirnya apa yang mereka minta? Gala yaquluna yasalunakal jannah, mereka ingin dimasukkan ke dalam syurgamu. Gala yaqulu wa harauha, mereka ingin ke surga, apa mereka sudah melihat? Gala yaquluna la, tidak. Wallahi ya Rabb ma ra'auha, gala yaqulu fa law ra'auha, gala yaqulun law annahum ra'auha kanu ashadda alaiha hirsan, andai mereka melihat keindahan surga, mereka akan lebih tertarik lagi. Wa asyaddalah talaban wa azama fiha rabbatan fa mimma yata'awadun, apa yang mereka mohonkan untuk dijauhkan adalah minan nar, ingin selamat dari neraka. Apakah mereka sudah melihat? Belum. Perhatikanlah malaikatku, fayaqul fa ashhidukum anni qad ghafartu lahum, semua dosanya aku ampuni. Lain pagawean heureuy ta dzikir teh ya. Orang lain juga kalau dzikir sama begitu sama. Kalau begitu buat apa kita pakai torikot segala macam, lebih berbobot. Ini mungkin saya bukan orang bijaksana, tapi belajar bijaksana. Banyak orang tarekat mengatakan itu kalau zikirnya bertarekat, kalau enggak, oh enggak begitu.
hati-hati kata-kata menyinggung pihak lain itu wa mah teh kitu ngomong tadi lian kumaha batur nu zikirna teu bertarekat tetap didatangkan malaikat. Kalau begitu apa manfaatnya kita pakai silsilah segala macam, lebih berbobot, karena ditopang dengan silsilah, ditopang dengan kaifiyah. Kad gafartu lahum qala yaqulu malakun, ada satu malak minal malaikatunya mata kuang sok ngomong hiji manawan ente kitab nasihat kabeh kiai marake kitab ieu tapi ting kumaha mikirna teh ada eta mung disalahkeun kita deh masalah halus manehna we minal malaikah ya Allah engkau ampuni semuanya fihim fulanun laisa minhum innama ja'a li hajatin. Di antara kaum yang sedang berzikir itu enggak semuanya ikhlas ya Allah, ada yang karena keperluan. Aduh nyahon euy malaikat itu. Jadi mun wasak ngomong gitu teh tong nganggap wadukun. Wah nyahon euy aduh kaameu hate urang pan ieu ya hadisna. Bagaimana jawaban Allah? Qala humul julasa la yashqa bihim jalisuhum. Mereka yang walaupun tujuannya belum ikhlas, dengan ikut duduk tidak akan mendapatkan madarat, tetap saja terbawa bahagia. Aduh genah di mana tetewa Bukhari Muslim. Hei Wahabi dengekeun. Si pajar aing memaca hadis dhaif wae. Eta ajegan jajan sok aya kituna aya nama kituna sebab ana dibeak teuing ku manehna disebut ajegan jajan mah tokoh musyrik, tokoh bid'ah, tokoh segala rupa. Ni manehna we nu pangasa hadisna puguh manggih tina majalah hadisna ge. Urang watna kitabna euy. Wow tiba heula. Ari ngageprak jelema nu sok kitu mah perlu saeutik mah tong diturutan ku manehnya. Takabur limu takabir sodako nggak boleh sebenarnya ngomong begitu juga nggak ngandages ke lapok kumaha tuh tampi kumaneh ulah sok meneh asa manehna wae pang ka surga na teh yo itu nu karadia teh disebutna grup musyrik itu ku anak buah Muhammad bin Abdul Wahab. Wa fi riwayatin li muslimin an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna lillahi malaikatan sayyarah fudula yatatabbauna majalisal dzikri, sama semana dengan tadi cuman beda redaksi. Ada malaikat yang terus bertugas berkeliling mengelilingi dunia ini mencari majelis-majelis zikir. Ai panyata neangan moal malaikat rek balanya. Ai panyata neangan anu kerja ipongan. Neangan kape panyata neangan anu keur dikir. Arek dikir kitu mah tua syukur. Fa idza wajadu majlisan fihi dzikrun, kalau ada sebuah majlis di situ ada zikir, qa'adu ma'ahum, sang malaikat semuanya duduk bersama. Wa habba ba'dhum ba'd bi ajnihatihim, dan mereka meberkeun jangjangna hatta yamlauha ma bainahum wa bainas sama, di bumi ti ka langit dipinuhan ku malaikat. Sawaidunnya Paida tafarraqu araju wa su'idu ila sama, kalau sudah selesai mereka langsung melapor pada Allah. Allah bertanya seperti tadi. Selanjutnya masih dari Abi Hurairah dan dari Abi Sa'id radhiyallahu anhuma, sekalian anak ye nyontohan ka para mubalig tekien nya, ari ngabing-bing para ikhwan sok baca hadis cing bener nya, baca hadis. Wah tuh bisa nu gunul mah nu gondrong loba. Wah tuh bisa nerjemahkeunana
Gunul ge bisa beri paham neangan nu terjemah loba teh di toko nya. Baru era aing ditanya ku tukang toko, Pak keur naon meuli terjemah? Keur budak diajar ngaji gitu. Tengah bohong tam ha. Keur budak diajar ngaji, kalau orang nu hayang maca baroga Riyadhus Shalihin terjemah can. Ada siapa beak udud wae dan ayo atuh rek jadi sobat ajengan jajan masing pantes maneh teh nya ilmuna. Pokona datang ka dieu ulah cara ka dukun ngabri ngilu sholawatan harbeng karasana geus 40 poe ngiluan teh terus-terusan angeusan we tong ka dieu mah lain kikituan lain. Gola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam layak untuk kaum yadhkurun Allah azza wa jalla, manakala sekelompok manusia berzikir pada Allah ilahafathumul malaikah, al malaikat diutus oleh Allah untuk berkumpul dengan mereka, wa ghasyiyatuhumur rahmah, Allah melimpahkan kasih sayang, wa nazalat alaihimus sakinah, dan Allah menurunkan ketenangan, wa dzakarahumullah fiman indah, dan Allah bersama malaikat yang berkumpul dengan Allah mengingat-ingat nama kita di sana. Cek orang ti dieu Allah cek ti ditu udin Allah asep Allah ici ya macam campur heureuy ya ngomongna. Percaya enggak? Saya percaya mah tuna kitabna. Besok adalah 10 Muharram, hari besar Islam, sangat banyak yang sering diperingati. Bulan Muharram ada 2, 1 Muharram tahun baru Islam, 10 Muharram Asyura. Loh poh di kitab teh dibawa euy, lumpat deui minantu, capek jadi minantu dekah. Ya anah cuk nu nyaritakeun Asyura. Nyamun kaburu orang bahas, cek kaburu orang colek we sabareh. Rabiul Awal kejadiannya 1, lahirnya Rasulullah. Rajab as-Saryi wal Uruj, al-Isra wal Mi'raj. Sya'ban nisfu Sya'ban. Ramadan apa hari besar Islamnya? Kan lain lebaran. Lebaran wah iya Aisyah. Lebaran mah bulan Syawal. Anak kecil menangis bulan Ramadan. Kenapa kamu menangis? Kata mamang, lebarannya nggak jadi bulan ini. Dan memang lebaran mata lain bulan Ramadan, tanggal hiji bulan Syawal. Jadi Syawal Idul Fitri, Zulhijjah Idul Adha. Berapa kejadian pada 10 Muharram? Dicatat di dalam I'anatut Talibin 21 kejadian. Di antaranya Allah menciptakan bumi, tekudu dibingungan. Itu bumi rek kumaha ngitung bulan apa bumi na ge can aya geus tong di lieuran pagawean Allah mesti teh. Menciptakan Nabi Adam 10 Muharram Asyura. Selamatnya Nabi Musa dari tenggelam di Laut Merah 10 Asyura. Selamatnya Nabi Ibrahim dari api bakaran api Numrud 10 Muharram Asyura. Selamatnya Nabi Ayub dari sakit yang sangat lama dan berat 10 Muharram Asyura. Mendaratnya kapal Nabi Nuh setelah 6 bulan kena banjir sedunia 10 Muharram Asyura, dan lain-lain. Kukituna sararea perlu sararaum ya, lakukan kebaikan-kebaikan termasuk memperhatikan anak yatim. Di sini sudah biasa anak-anak yatim dari Nagro, Grema, beberapa kampung lain nih, istrinya Pak Aden sekretarisnya, Bu Haji Neng sebagai ketuanya, Umi yang membimbingnya. Ya selalu kita memberikan santunan kepada yatim, sekaligus juga
2 hari yang lalu kita didatangi tamu agung, yaitu Syekh Al-Fadil Syekh Ali Ahmad Mukbil, ya, Sekretaris Jenderal atau Sekretaris Nasional Ulama Palestina. Beliau menyampaikan Palestina sudah 60 tahun dihantam terus oleh Yahudi, bangsanya cuma 12 juta, sudah tidak bisa kemana-mana, seakan-akan dia dimasukkan di penjara besar, dihantam oleh bom dan lain-lain. Maka beliau kemana-mana satu minta doa agar Allah memberikan pertolongan dan mengajak agar sama-sama bertanggung jawab, sebab Masjidil Aqsa bukan milik umat Islam di Palestina, tapi milik umat Islam dunia, sedunia. Tuh, kita pun keliru termasuk selalu yang diangkat adalah Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah, padahal dalam Islam ada 3 masjid utama dan Masjidil Aqsa yang sebenarnya tempatnya para nabi yang sangat banyak adalah di Palestina. Nabi Yusuf di Palestina, Nabi Yakub di Palestina, Ibrahim di Palestina, dan banyak-banyak nabi yang lain. Rumah-rumah mereka dibombardir oleh Yahudi. Tepuguh naon maksudnya. Yang jelas orang Yahudi itu menginginkan satu negara itu umat Islamnya habis semua, diganti oleh Yahudi, dan Masjidil Aqsa harus direbut kembali menjadi masjid Yahudi. Tujuannya apakah cukup hanya merebut Aqsa? Lama-kelamaan merembet. Wong makam Nabi juga tidak berhenti mendapatkan teror, ya. Ada yang ingin berupaya memindahkan jenazah Nabi Muhammad. Sudah sering terjadi, Pak. Ada juga yang menghantam Masjidil Haram dan lain-lain. Disinilah keadaan mereka tuh. Itu salah dibalik. Ini ketika mereka sedang ibadah diserang oleh pasukan tentara Yahudi, diserang ke dalam masjid, ditembaki, dibunuh. Kalau ditanya kenapa orang Yahudi membunuh umat Islam, mereka jawab ibadah, perintah Tuhan. Ini perintah Tuhan tuh. Ya, kalau kita membantu untuk datang ke sana, ikut angkat senjata, berat juga karena kita tidak terlatih, apalagi di padang pasir. Maka antara lain yang pertama adalah doa, yang kedua dana. Kabupaten Sukabumi melalui Basnasnya sudah mengirimkan kurang lebih berapa? 600 juta, ya, kurang lebih 600 juta, alhamdulillah. Nah, tadinya malam ini saya inginkan beliau hadir lagi di sini untuk bertemu langsung, tapi karena beliau sedang di Karawang, insya Allah. Nah, ini mohon maaf merepotkan. 1 November, tanggal 1 November pagi jam 9, mudah-mudahan tidak keberatan bapak-bapak, ibu-ibu, mangga hadir deui ka dieu bisirek bari nyanak bantosan ke Palestina, ya. Jadi nanti ada kumpul lagi. Saya juga mengundang majelis ulama agar setiap kecamatan membawa jangan kurang dari 10 orang ulama. Untuk apa? Supaya tahu dari dekat dan dari orang, dari tokoh, ya. Kalau bukan dari ulama sok rada kurang percaya orang. Pun ulama nama. Ya, sekelumit tentang Masjidil Aqsa dalam Quran, mangga. Hadis-hadis Nabi tentang Masjidil Aqsa. Jadi terhadap Masjidil Aqsa jangan menganggap remeh, jangan menganggap tidak perlu, jangan menganggap itu bekas. Tetapi sebenarnya tanah suci tersebut tetap suci sampai hari ini. Jangan. Baik, terkait dengan kunaon wah make Malayu ngomong tepan itu lo bener teu bisa sunnah.
mun uang ngomong sunat tuh orang Jawa Timur lebah maneh seri ngiluan seri hahaha. Pak Haji ketawa apa teh? Ikut aja ketawa. Dak wasok make bahasa Indonesia teh puntennya. Nuhun ke Bapak Haji Oting, Bapak Haji Hamami. Jadi saya awal mengenal manakib ya di masjid beliau, masjidnya Pak Haji Marwan. Saya membantu dulu ceramah beberapa tahun setiap bulan di sana. Ya, lalu kami mohon izin ke pengersa Abah ingin belajar manakiban di sini. Ngabring ka darario jelema teh. Nya tingrek narahaun teh nyaho. Mangal aya manfaat mah. Sudah ketemu? Cari dulu. Hadirin, yuk kita baca ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Orang kafir Quraisy mengadakan sidang paripurna, rapat besar dipimpin oleh tokoh-tokoh eksekutif Abu Sufyan, legislatif Abu Lahab, kejaksaan Abu Jahal. Sakakaret ngadenge cenah kitu menyebutna da maneh mah teh nyaho jabatanana. Saya mah nyaho jabatanana. Abu Sufyan wali kota eksekutif. Kalau Abu Lahab yudikatif, Abu Lahab legislatif, DPR. Sebab manehna tukang mimpin rapat. Abu Jahal mah jaksa. Disebut Abu Jahal itu oleh kita karena dia tidak iman. Kalau soal kecerdasan, kepemimpinan, jagonya Pak. Kalau dia sudah bicara, nggak ada yang berani bicara lagi. Maka disebut Abul Hakam, pembuat keputusan. Dan hebatnya rapat tersebut juga diikuti oleh peserta misterius. Orang dekat tidak dikenal, orang jauh tidak ada indikator. Tapi di rapatan yang kelokan wae kakek-kakek. Menurut sebagian, akhriju Muhammad, kita usir saja Muhammad. Kata dia, la, hadza laisa bira'yin jadid. Ini bukan pendapat yang bagus. Karena Muhammad nanti akan membuat kekuatan di luar kalau dia diusir lalu menyerang kepada kita. Ada lagi yang mengatakan kita penjarakan saja. Di penjara itu tetap aja hidup. Satu saat dia keluar lagi, nanti cari pengikut lagi, kita akan dilawan berat lagi. Calik. Akhirnya sebagian mengatakan uqtulu Muhammad. Itulah Abu Jahal. Li ra'yun la ra'ya fauqah. Aku punya pendapat, tidak akan ada pendapat yang lebih hebat dari pendapatku. Uqtulu, bunuh. Si aki-aki misterius mengatakan hadza ra'yun jayyid, ini pendapat yang hebat. Tapi herannya ketika rapat selesai bubar, orang itu hilang. Siapa sebenarnya dia? Iblis. Jadi dulu iblis sering ikutan kumpul kalau musyawarah itu. Kok sekarang nggak begitu lagi? Iblis nggak usah cari jawaban yang repot. Kata iblis, nggak usah lagi saya ikutan jadi manusia, sebab manusianya sudah pada jadi iblis. Tamahan tiwa lain hadis tuh. Nggak salah tuh kalau dihadiran dari setan. Tadi hadiran guys jadi setan ya jelema mana gitu. Saya maksudnya saya. Baik. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Mereka melakukan tipu daya. Hati-hati, walau lapatnya sama, yamkuru. Orang kafir yamkuruna, Allah yamkuru. Ngalogatanana tong kieu. Wa yamkuruna, orang kafir melakukan tipu daya. Wa yamkuru, dan Allah pun melakukan tipu daya. Maunya Allah tukang tipu sama.
Tentunya ngalogatan teh lamun lain kiai mah teh jang dikontrol deui kiai mah make ilmu kelayakan. Wa yamkurullah, dan Allah melakukan apa itu sebuah sikap ya yang lebih tajam, lebih cerdas daripada tipu daya mereka. Ya akhirnya Nabi Muhammad lolos bersama Abu Bakar dan bersembunyi di Jabal Sur sebelah selatan Mekah. Kenapa ke selatan dulu? Taktik strategi buang lari dan masuk di dalam gua Sur. Mereka tahu bahwa itu suka dipergunakan bersembunyi, maka orang kafir mengejar sampai di situ. Allah menolong dengan dua hal. Yang pertama apa? Sarang laba-laba. Yang kedua japati ngenog. Kata orang kafir, kalau ada orang di dalam pasti tidak ada laba-laba dan pasti tidak ada merpati bertelur, maka dia lewat terus. Akhirnya Nabi Muhammad bisa selamat 480 km perjalanan dengan padang pasir panas luar biasa, batu-batu terjal, sampailah beliau ke sana. Apakah hijrah karena gondok? Apa karena putus asa? Bukan, tapi karena atas dasar wahyu dari Allah. Karena menurut logika, kalau terus di Mekah dakwah tidak akan berkembang, maka beliau melakukan hijrah ke Madinah sana. Karena itu Sayyiduna Aisyah pernah mendengar radhiyallahu anha gitu, awe lalaki ge sarua. Ibu Aisyah radhiyallahu qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hijrata ba'dal fathi, tidak ada hijrah lagi seperti hijrah Rasul dari Mekah ke Madinah setelah putuh Mekah. Lalu untuk mengikuti hijrah Rasul dengan apa? Dua, walakin jihadu wa niyat, muttafaq alaih, Bukhari Muslim. Jihadu wa niyat, berjuang terus menegakkan agama Allah dalam segala sisi kehidupan. Awas, hati-hati. Oh, jadi kalau saya usaha nyari nafkah salah dong, Wak. Nyari nafkah itu juga jihad. Untuk anak istri itu juga jihad. Tetapi jangan hanya itu jihadnya. Tong eta wunggul jihadna. Ngurus rumah tangga ongkoh, ngurus umat ongkoh. Jihadu wa niyat. Niat memunculkan semangat dalam kolbu. Ya wacana cek batur mah dianggap jelema anu lumayan aya kadaek lah. Masih tetap saya mendengungkan penegakan syariat Islam versi kita, syariat Islam yang aman, syariat Islam yang diterima oleh semua pihak, tidak ada benturan dengan agama lain, tidak ada benturan dengan pemerintah. 13 tahun besok kami akan memperingati milad PSI yang ke-13. Insya Allah bulan Maulud nanti kita akan mengadakan milad pesantren yang ke-35. Wah mah poho, tahun kemarin aja udah ke-37. Saya rubah. Kalau dulu saya hitung dari mulai ada pengajian anak-anak kampung tahun 78, sebenarnya kalau adanya pesantren itu dari tahun 80 ya. Iya Pak Aden tah, santri awal Pak Aden, santri awal. Jadi kita sebut sekarang ke-35 sekaligus supaya jadi setar acara 5 tahun sekali. Insya Allah nanti milad akbarnya 5 tahun lagi, begitu kebijakannya ya Pak. Dimohon dengan segala hormat, dengan tetap berguru, bermursyid kepada guru agung pengarsa Abah Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin. Jadi jangan dianggap bahwa iqomah itu
tandingan Suryalaya ge salah paham deui wae. Bukan. Di satu pihak saya sebagai khodim Suryalaya, pengurus pusat Yayasan Serba Bakti Pondok Pesantren Suryalaya, tetap di lain pihak saya ketua umum Majelis Ulama, ketua BPPSI, pembina Iqomah. Jadi bisa disebut kalau kayak mesin itu turbo, non cenah angkat nu ngarti turbo. Mobil UA tuh yang hardtop tuh ya, yang Land Cruiser pakai turbo. Ketika mesin utama saja dipakai, bisa-bisa lelah dia menghadapi tanjakan beban berat. Ketika digas agak tinggi RPM, maka turbo hidup. Iqomah itu turbo, membantu NU, membantu MUI, membantu Serba Bakti. Mun batur mah moal kitu, geus iqomah nu saya. Enggak begitu. Saya tidak mau lepas menjadi murid Suryalaya. Wah mah bodoh. Peluang terbuka, udah deklarasi aja bahwa Jejen adalah asyikh. Tinggal nanya aja, yang membisikkannya setan apa malaikat. Saya yang ditakuti adalah sieun setan nu ngadorong. Minal jinnati wan nas. Geus ka jamaah nu sok ka dieu mah tong ngarep-ngarep ulah jadi nu kitu. Saya kalau mau jabatan mursyid nggak sulit, nak, nggak sulit. Saya pindah ke perguruan Sejen, dan insya Allah mau jadi calon. Mau teh guru eta teh pan saya jadi. Kalau pakai taktik akal busuk, ya. Saya diperlukan oleh banyak mursyid, bukan satu. Banyak mursyid yang menajengan Jejen bergabung kaninya atoheun banget. Teu kudu make nyopet ngaran Suryalaya sia mah. Hayo yang disebut Suryalaya nyaeta lain. Saya nggak begitu, tetap saya hidmah ke Pondok Pesantren Suryalaya. Apalagi Kang Haji Aang saya dengar diperlukan oleh pusat untuk juga menjadi wakil ketua di Jawa Barat kalau tidak ada perubahan. Besok Minggu dilantik ya. Hari Sabtu karunya teh budak lo beuting pegawaian. Sekaligus saja mohon izin kepada bapak-bapak, karena ini banyak pengurus dari tiap kecamatan. Insya Allah nanti kalau Kang Haji Aang sudah dilantik di Jawa Barat sebagai wakil ketua, jadi kudu ngurus 28 kota kabupaten, ditambah juga sebagai wakil ketua LDTKN di Suryalaya yang mengurus seluruh wilayah. Nah mungkin nanti saya pun akan menunjuk salah seorang untuk menjadi pimpinan Sukabumi, dibantu oleh bapak-bapak nanti. Andai uawi nyusun ngariung we sakedeung diberikan wewenang kawan teu. Saya ulangi, bade dipercantenkeun ka wae keur nunjuk ke pengurus kapayun atau rek usul masing-masing. Tak kitu ngomong malah wae gitu. Ya, diajar sopan ke kolot mah. Nah digulak-gilek ke maneh paling boga jelema bodoh. Mohon maaf ya. Jadi insya Allah nanti kami akan hadirkan bapak-bapak juga, urang ngariung deui kanggo kepengurusan ke depan. Tidak usah ada kelompok yang ingin membuat YSB PPS tandingan di Sukabumi, nggak bejanya tuh. Ya sebiak kepengurusan anak ajangan Jejen urang-urang nyeun euy eka mana maneh bebejana ek dilantik ku saanggena kudu make prosedur. Ini ada nih ikhwan panjang beheung gitu ya,
tengarti prosedur yayasan serba bakti teh marukanana bisa dibentuk ku sorangan, di SK-an ku sorangan, nggak bisa. Ini ada aturan, ini ada aturan hukum, ada aturan hukum sanes gitu. Menurut saya Sukabumi nggak perlu make kudu aya pengurus kabupaten jeung kota, nggak perlu. Nah ngurus sagede kieu nggak perlu. Ngabejaan ya kasararea bisi aya anu sok karamay kurumuy. Kebiasaan dia di lingkungan mualim parebut kuah dibawa karena torekat atuh. Maneh mah teu nyaho jelegerna torekat. Dulu pernah ada kejadian, dua teman saya marukanana bisa disarwakeun jeung organisasi olahraga, organisasi pemuda. Ketika musim pemilu, komunitas ikhwan dijual untuk dia mendapatkan kursi dewan. Saya tidak gibah ini, abejaan. Dina tarekat ulah sok dicampuran ku macem-macem. Sudah saya ingatkan dua-duanya, jangan Kang, jangan. Sudahlah cukup disampaikan bahwa kita punya teman yang mengamalkan zikir, tong dipakai alat jual, bisa bahaya. Tepira di Suryalaya kerlempang suku nyelap karena besi solokan di harapan masjid. Dari situ timbullah penyakit yang banyak dan wafat. Satu lagi teman saya ingin juga masuk di legislatif, make ngagunakan seakan-akan torekat dieksploitasi untuk kepentingan pribadi. Saya ingatkan, jangan kekeh wae tepira asam urat baru sampean isdet deui wae. Ulah saya melihat indikasi mulai di Sukabumi aya naon, aya pihak-pihak anu offsetan entong kitu ucuk saya mengabejaan bisi tungtungna tidak gor maneh karunya saya karunya kami udah langsung main pusat, nggak perlu melalui ajakan jajan lagi. Tiba lagi saya mah teu hayang jadi media, teu hayang jadi perantara. Geus ayeuna mah manakiban mah tong kana grog, urang ge geus boga nya mangga syukur ngorot-ngorot suguhaneun. Paling galak kitu saya mah ngomong. Maneh boga jamaah 10 20 100 200 moal kana grog teu nguyang ieu geus teu kawadahan. Bener teu? Tuh tamahan deui ka luhur. Temahi deui tamahan deui ka hareup da dawuh abah kapungkur masjidna ge moal mahi euy geus sakitu bahasa ti waliullah mah bismillahi minal mursidi bimanzilati kun minallah. Ti jelema nu geus nepi ka tingkat waliullah ka mursidanana sakali ngucapkeun saciduh metuh saucap nyata. Sakumaha dihalangan, diganjal, dibekot, di kumaha ge da kieu. Kalakah capek nu ngahalanganana, kos ngahalangan banjir. Benung belah dieu, buru belah itu belum. Palide manehna. Paling dikecerok boja air sakali itu. Ngabejaannya kasararea lain jeung sieuna. Ajangan jajan jelema nu teu sieun direbut pangaruh. Bisi ya. Urang rebut pengaruh aja kan hek bae nuhun hek bawa umat kumaneh cing bener ngan ngabejaan we mun ka pasar kudu meuli eunteng aya hek ngeunteng eleh ku ebit deui wae bercermin banyaklah bercermin hek ngeunteng heuh nya ilmu aing teh ngan sakieu kemampuan aing ngan sakieu naker diri aing hirup. Saya perlu mengingatkan lain nyinggung lain daya pikiran macam-macam. Sudah kembali ke tadi
Jadi hijrah adalah tidak ada lagi hijrah dari Mekah ke Madinah setelah putuh. Yang ada adalah jihadu waniyah. Sayyid Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah bersabda, al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajiru man hajara manahallah. Orang yang hijrah adalah yang meninggalkan segala sesuatu yang dilarang oleh Allah. Situasi dunia semakin kacau balau, bahkan ada yang menduga dengan dugaan yang akurat, sepertinya ini mengarah kepada perang dunia ketiga. Ada yang mengindikasi karena negara ini ribut. Alah wa kumaha atuh tong kumaha atuh cicingnya hirup peset. Tong make ngaririweuh maneh. Atuh wa make ngomong gitu supaya siaga. Saya memperhatikan segala perkembangan kejadian di dunia per TV, melalui koran dan lain-lain. Semakin kacau balau. Itu naon penyebabnya? Satu penyebabnya, hanya satu penyebab. Ketika orang merasa bahwa kebenaran adalah pemikiran dia. Cek orang Amerika yang benar adalah kami, tiap nu teu akur jeung kami adalah salah, nu salah cek kami digempur ku aing. Cek Rusia, kami juga punya pemikiran, kami juga punya kekuatan, yang benar adalah kami, tidak cocok dengan kami, salah dia, kalau salah harus kami gempur. Cek umat Islam yang dicekok dengan doktrin radikalisme, golongan kamilah yang paling benar, yang tidak sesuai dengan kami harus kami hancurkan. Islam gak ya gitu. Nah, jadi yang mana yang tenang? Yang tenang sebenarnya adalah Islam ahli sunnah wal jamaah, yang makrifat kepada Allah, teman seagama adalah saudara, yang berbeda agama pun tetap saudara. Eta tambah sanajan beda agama sabab tunggal turun nanti idih lamun kabeh manusia sadunya ngagem tambah tadi aman mulai nu pasea kasaluhureun ulah kasahana pun ulah nyeun deleka culika kasasama kudu renah babarengan. Allah kasaluhureun ngarurut kasahana pun nincak ka babaturan nyiko pipaseaeun. Capek Pak hidup seperti itu, capek Pak, capek ya. Jadi belajar tarekat bukan sebatas zikir. Zikir itu alat untuk membersihkan kolbu agar berakhlak baik, agar berakhlak ya, akhlakul karimah, akhlak mulia. Ada akhlakul azimah, akhlak agung. Ada akhlakus sayyi'ah, akhlak buruk. Apa itu akhlak? Akhlak jamak daripada khuluq. Apa itu khuluq? Kebiasaan. Sesuatu yang sudah menjadi biasa dia menjadi khuluq. Sesuatu yang belum biasa harus selalu didorong-dorong, itu bukan khuluq. Kita ngabahas tikadinya afan make kitab akhlakun nabi fil Quran nu disusun ku Syekh Dr. Muhammad Abdul Aziz, guru besar Universitas Islam Al Azhar Kairo imah. Waduh nih asa kagak bisa memaneh membahas nah hese ngabahas kieu teh ngadengekeun kena saeuteus kos budak we disadiakeun kadaharan ku inung terima amhah. Wah masak nama
karena katel nage 3 kali encan tiung kagoreng dia. Bener Bu, karasa capek na masak budak ngilu capek itu cara ngaji we kieu maneh budakna ku teu geunah eta wa ngomong ku maneh atuh ngajina sa da keukeuh kudu aya rasa hormat ka guru ini siga babari panai keur kieu coba balikan deui naon cek wabia nu tadi ngomong akhlak teu nya teu katewak teu cek wage ngadengekeun geunah sate-sate da ngomong teh ngomong bener mah akhlak teh jama tina aduh bisaan da saeutik maneh ngomongna urang papa jama tina aya khuluq teh naon sesuatu nu geus biasa ngaguluyur naon tah lamun can biasa bukan khuluq. Ayo kita sama-sama mencoba apa saja kira-kira dalam diri kita yang sudah menjadi khuluq, sesuatu yang menggeluyur, nggak perlu dikokolan, dibedugan, diadanan, dipidatoan, ngaguluyur mun geus sayang teh itu bisa dihalangan. Satu tuh sepakat makan. Nggak begini tiap pagi kudu dipidatoan ku TV. Ayyuhal hadiruna kurma. Allah berfirman dalam Al-Quran, kulu washrabu wala tusrifu, makanlah dan minumlah, jangan biarkan diri anda kelaparan. Cek urang ya tadi papatahan siaga Inggris nyeor tadi betul bener harideng kana mamam naon tah hiji itu khuluq urang teh hiji ka hiji nyatu doa minum lah termasuk katilu bobo boro-boro waktuna lain waktuna ge nggak dikasih ceramah dulu. Hadirin rahimakumullah wa ja'alna nauma subata. Allah menciptakan tidur adalah sebagai tempat istirahat bagi kita. Karena itu tidurlah sayang karek tuh ngamimitian awal teuing ngeusan akhir teuing apa itu BAB. Jangankan sedang keadaan bebas, sedang rapat penting, ketika dari dalam sudah mulai mengetuk pintu tuk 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 langsung ke depan izin cek teh hareup dapat ngarti peserta sok nu mingpin ge sok modal sarua geus tong loba omong di launan ngomong lagi bieu pan kasar eta mah bahasana huluk tuh huluk oh loba geuning huluk teh kabita mun nenyo barang alus teu kudu dipidatoan hanyang euy moyok batur nu goreng punten Bu jelema mujihna beger kekerotna kanu geulis jole liwat punten pedah pangamung kirang mancung deplek aduh wanita mujihna beger nenyo lalaki liwat jangkung ngan resep maneh tulang kuiwi teh manuk begeng begitulah apa itu. Nah sekarang sholat, terhadap sholat apakah setiap datang jam sholat langsung kita bersemangat ingin melaksanakan sarua jeung hayang itu tung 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 alhamdulillah dohor euy gawe teh daang
komandonya bedug dan azan tapi berasna kana jadi nu akhlak teh salat nyatu eta ya hijrah ya ucu berdasarkan hadis sahih hadisna henteu dhaif hei dulur anu ngaguru ka Saudi nu sok tarik teuing ngagoreng NU teh komo Said Agil mah geus pusing yang harapan ka pangawe baru jenggot segitu aja udah sombong luar biasa goblok Said Agil pemimpin NU hari ini tong disebut goreng dah pemimpin pan capek mimpin teh Pak ya capek mimpin hadirin Masya Allah jadi kita ini terhadap ibadah belum jadi khulu tadi poe naon begitu tahu besok hari Jumat bukan kemarin ketika malam Kamis kita tahu bahwa besoknya hari apa langsung sahur teu api-api poho inget ge aduh tadi merek saum hilap deui nah kenalah Kemis ieu mah henteu ge Kemis engke we engke kitu deui henteu deui Buya Anwar tadi didoakan belum Buya Anwar Bogor oh, belum tuh gening poho salah seorang wali santri tokoh adiknya Bapak Haji Mahpudin Jampang Segaranten wafat pulang dari Mekah beliau wafat semoga diterima iman Islamnya digabungkan dengan para syuhada dan solihin dan beliau termasuk baru tahun ini bergabung dengan kita ingin mengadakan manakiban dan lain-lain mudah-mudahan dilanjutkan oleh putra-putranya cucunya ada di sini di pesantren Al-Fatihah. Jadi termasuk belajar zikir ini nggak usah muluk-muluk, bukan tidak boleh berpikir, bukan tidak boleh menginginkan, tapi nggak usah terlalu muluk-muluk karena tujuan daripada zikir adalah ilahi anta maksudi, ingin melakukan perjalanan ruh menuju Allah sampai wusul kepada Allah sampai menjadi waliullah lalu dilimpahi karomah oleh Allah. Capek Pak? Tahu perlu tahu bahwa tujuan zikir tarekat adalah wusul ilallah yang dikibarkan dalam bendera ilahi anta maksud zatmu yang kutuju ya Allah. Wah itu can pati jelas itu datmu yang kutuju, datmu yang kutuju teh kumaha teh? Apa sama dengan saya ingin ke Jakarta lalu melakukan perjalanan ke Jakarta dengan perjalanan dari mulai sini ke sana, kalau di sini belum ke sana, kalau di sana bukan di sini. Apakah perjalanan menuju Allah itu begitu, Wak? Bukan. Nah, gitu kan jangan. Nah, cenah? Bukan. Yang disebutkan perjalanan menuju Allah adalah menempuh prosedur. Nah, cenah? Kesan daripada melakukan perjalanan kepada Allah seakan-akan dianggap bahwa Allah itu di sana. Kita melakukan perjalanan dari sini ke sana. Baru sampai kepada Allah kalau kita sudah sampai ke sana. Keliru. Ditambah dengan cerita Mi'raj bahwa Rasulullah untuk bertemu dengan Allah harus melalui perjalanan yang sangat panjang. Ini perlu penjelasan. Baca Asmaul Husna diantaranya adalah kalimat Al-Muhit, apa katanya? Al-Wasi', Al-Zahir, Al-Qarib. Sebut opatan anak ucu.
jujur lah lolobana ajengan ge teu wani ngabahas nu kieu lain teu bisa ngan teu wani mana hayang naik motor eta hayang coba tuh teu wani lolobana disumputkeun bahasan nu kieu mah sabab sieun disebut aliran sesat namun ngabahas sieun ti soledad. Jadi alhamdulillah henteu salah ngan teu bener-bener alhamdulillah urang teu salah euy da teu ngabahas ngan teu bener-bener da teu dibahas. Setuju atau tidak bilih ulama Sukabumi teu setuju ajengan jajan ngabahas nu kieu wios teu kedah ngantos-ngantos persetujuan saya Anda. Apa sebabnya? Dari sisi hal ini boleh saya gunakan jabatan saya atasan Anda. Gitu menurutnya. Aya nasional jeung kabupaten teh gede mana? Ari ajengan jajan bejana rois di mana? Pilih ya. Bila urang Sukabumi sok panjang kumis. Cek wa ningali SK maneh. Oh, MWC tingkat kecamatan. Saya. Uing mah SK-na nasional. Kalau tidak diterima oleh Anda, banyak pihak lain yang menerima pemikiran saya. Kahiji naon tadi ucuk? Ahato yuhitu ihatotan fahuwa muhitun. Apa itu ahato? Mencakup. Mencakup. Lebih besar yang mencakup, ya lebih besar yang dicakup. Apa yang dicakup oleh Allah? Seluruh alam dicakup oleh Allah. Nanjana? Seluruh alam dicakup oleh Allah. Bumi ini alam bukan? Matahari, bulan, bintang-bintang, Nagrog, Jampang Kulon, Surabaya, Gunung Kidul, Pangkalan Bun, kamari Panarawi mawa ibu-ibu di Pangkalan Bun punya keluhan penyakit sudah lama katanya. Saya katakan saya mah bukan ahli pengobatan, ya coba aja dengan dzikir, coba aja dengan mengamalkan khotaman. Kabarnya gimana Pak Nahrawi? Ada perbaikan? Ada, dikabulkan ku Allah. Ini bedanya. Kunaon ajengan jejen lamun salira mawacai ka uwa teu masang doa nu gagah. Pan aya batur ngenta doa teh layakna mengadua sing pantes eksena cing pantes. Duh. Jika jelema teh mun asa rek dijawab. Insyaallah-nya Allah. Cek ibu-ibu teh jawab. Syukur mun jujur, syukur mun jujur. Tapi ulah-ulah dalam hati ada sesuatu. Tinggal ibu ya doa teh capek. Sing puguh amplop nah tuh. Jangan tersinggung ya. Jangan tersinggung. Pangarsa abah orang ribuan. Kabeh kudu diduaan lamun hijina 10 menit. Sabar aja geus we kieu keun we. Berikanlah ilmunya, tah ilmuna zikir, tah doana gawean ku sorangan jung ka Allah bager. Ada seorang santri di rumahnya bermasalah. Ayahnya seorang ustadz Pak, dari pesantren modern hebat lah pokoknya. Tapi bingung anaknya, dipasantrenkeun di sababaraha pasantren teu betah we. Nyarios ka Umi, cek Umi maca Fatihah we atuh mangga bade 20 hiji, bade 40, bade 125. Heg doakeun kana cai, heg sing nyaa. Diamalkeun, diparengkeun ku Allah. Dikabul tuh gitu. Jadi kalau orang belajar tarekat, kita menjadi pelayan, Pak. Menjadi tah ilmuna amalkeun, tah ilmuna amalkeun.
Jadi kita ini fasilitator aja. Tah ilmuna, tah tuangna ari aya. Tah tempatna, tuh WC-na, tah bantalna bisa hoyong kula. Kita ini bukan guru, bukan pemimpin, bukan, kita ini pelayan. Kalau nggak bertemu Al-Mukarram pengersa Abah, ketinggalan asa semal bisa anak gitu. Sebab ketika saya punya pondok dulu bisa ngewuruk ilmu laluhur, kitab Dubararadag, jadi penceramah terkenal, mungkin nohik tak cokor kaluhur tamah udud ku alus ini siga dur sasana aing ayeuna teh lunguh teh kieu meusan mun papanggih bareta mun teh jibret bagudak sebab da budayanya begitu. Baik, sampai di mana tadi saya ngomong? Al-muhit, mencakup. Yang dicakup oleh Allah itu apa? Seluruh kita ini apa? Dunia dicakup oleh Allah. Kita berada di mana? Jadi kita juga di apa? Sok ungkap dengan kata-kata, pasti Anda dianggap aliran sesat. Tah para wargi, Anda tadi dicakup ku Allah, tah itu Allah, Allah teh iya, itu yang jadi berbahaya. Tong diteruskan gitu ngomong natos we, kita dicakup oleh Allah. Menggunakan bahasa-bahasa simbol. Wasok nyebut tuh tanyakeun ka lauk, tuh tanyakeun ka lauk, lauk di mana? Cai di mana? Kumaha ngajawabna? Hareup kang katoho ca lohor hanap kuring di bulan kucai luar jero saya dibalut oleh air. Betul tah euy Allah ge kitu nges tang diteruskeun deui urang teh dicakup Allah tah itu Allah tah itu da eta bisa jadi aliran sesat Anda nges tong diteruskeun. Selanjutnya otak cukup sampai di situ, lanjutkan dengan rasa, rasakan bahwa kita dicakup oleh Allah. Tuh. Dikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la muhito illallah, tiada yang mencakup kecuali Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir kopi, merasakan sedang dicakup oleh Allah. Rasakan. Nah, tadi di antara nu hese dibahas nanti al-wasi'. Apa al-wasi'? Yang luas. Maksud yang luas yang mencakup itu. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Jadi sebenarnya ilmunya udah ada di ibu bapak, ilmunya cuman saya perlu menjelaskan. Pan ibu bapak sok maca Asmaul Husna, asok maca ngan teu paham he. Jadi terugi jika dia teh bari jauh ongkosna mahal balikna kepentingan deh make dolak hujan deh kuloba pengorbanan seuceu syukurilah terugi gitu. Aing paham al-muhit jika al-muhit teh arti al-wasi. Allah itu yang maha luas. Wasi'a kursiyuhu as-samawat. Kursi bukan kursi. Allah tidak punya singgasana dari emas, dari intan, berlian, tidak. Kursi adalah keberadaan Allah, mencakup langit dan bumi. Kita berada di, tersambunglah antara al-wasi dan al-muhit. Share kana naon cu tadi? Az-zahir. Az-zahir. Jujur, saya di pondok belasan tahun geus timu alpiah geus ngawuruk johar maknun kudu juman.
geus ngawuruk jamu Jawa mah can paham kana adzahir teu ngomong saya ka jelema. Jadi saudara-saudara, Allah itu adzahir ya. Jadi adzahir ya. Jadi begitu Allah itu dzahir ya. Kumaha dzahirna nya dzahir we. Buntu bahasan teh buntu. Ajengan jejen belasan tahun di pesantren geus boga santri ratusan buntu. 80 mulai punya santri, 90 baru mulai mencicipi zikir yang ini. Kira-kira tahun 2000-an lah. 20 tahun ngamalkeun kakarek rada ngarti, tapi kawani ngawuruk hikam teh. Saya tidak berani ngajar hikam dari dulu, Ustaz Hasan nggak berani saya. Nggak berani. Waduh, hikam kayak tunggu ada saatnya ketika kita menguasai ilmu alatnya, mampu membacanya, ketika menyelami dengan rasa bagaimana rasanya, barulah berani membahas. Geus kumaha dibahas ge, kudu jago ngaji, jago ngerab, jago nakrir, mantikna, balagohna, tapi teu neuleuman kamaripatan, paguju deh ngabahas nu kieu mah. Lain moyok, mun aya atuh batur syukur sok aya ngadenge ka dieu gancangan. Saya ngadengekeun pembahasan hikam di Sukabumi lain karek ti saurang. Dari beberapa kiai, saya senyum aja mendengarkan. Saya leres, urang cek hate pagujud dia ngabahas teh. Pagujud. Aing ngabahas hikam teh sok ka mana ijidna. Keur ijid ka si eta totogeun ka dinya hikam. Ijid ka si itu badugeun ka ditu. Kunaon ajengan ngabahas hikam teh menang ngagoreng wae nu beunghar. Tara mere ka dewek. Oh. Persoalan teh persoalan gegeleun si hor. Aya dibahas hikam hareupeun meureun. Hei. Adzahir. Wa minangieun contoh tah ieu tempo ku maneh. Ieu curug teh mong henteu. Ka teh mong zahir atawa batin. Sumputkeun dina kelek wa katempo atawa henteu, batin atawa zahir. Sok sebut ku maneh zahir, batin, zahir, batin, zahir deui. Batin, batin, zahir, batin. Pinter. Kenapa kalau telunjuk saya terlihat disebut dohir, tidak terlihat disebut batin? Karena makhluk. Itulah sifat makhluk. Mun katempo dohir, teu katempo batin. Da curug mah makhluk. Saya mau bertanya, Allah terlihat dengan mata ini atau tidak? Tidak. Jadi dia batin atau zahir? Batin. Lamun ngabahas curug mah rek dohir heula pek, batin heula pek ngabahasna. Tapi loba ngabahas Allah mah batin heula heulakeun. Metoda ieu mah metoda. Mun maneh ngaheulakeun ngabahas dohirna Allah, liur ka jelema. Batinna heula ka udah gotak. Ari Allah katempo ku panon? Kadenge ku ceuli? Ka amo ku irung? Kaleta kuleta? Karabaku kulit. Jadi Allah teh batin atau zahir? Allah teh batin. Tah, entong maka dibahas. Lajeng Allah teh zahir engkelanan, umpan heula. Ieu metode ieu, ucu. Supaya mungkin loba nu bisa ngabahas kieu ya. Dibahas haleupun jelema bodoh ke kahartieun. Aya metode. Kira-kira metode kuring aya manfaat apa rake kumaneh? Dina Quran aya kalimat dohir asmaul husna teh. Oh maneh nanya deui nurutan urang ngomong. Tehnya sakete supaya malikan omongan bener mah. Dina naon? Aya kalimat
Az-zahir Allah sifat Allah teh asma Allah teh ayo coba ucapkan Az-zahir aya deui sekali deui aya yakin percaya tong urang pikeun we eta kalimat ad-dhahir dina Quran tentang asma Allah ad-dhahir urang pikeun we sabab ngaliurkeun wani miceun teu berani anda mencoret kalimat huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahirunya anda coret murtadlah anda lepas imanlah anda cekek heula jelema supaya teu wani miceun aya ilmu teh silat teh lain lumayan saja bakti kudu pinter kudu puasa mang tahun-tahun bereskeun yasin 40 balik tiap malam Jumaah 40 Jumaah hai penyeté babari nurutan ngomong teh henteu samata-mata bakat jeung turunan anak ge sakalian diomongkeun rahasiana ngarah maneh nurutan ai maneh mah ai capetangna hayang ai wiridna emu itu hayang seukeut boga bedog teh ieu asahanana nyamin tulis umur-umur waro dibikeun jeung rahasiana ajengan jajan mah da lain bisnis jadi ajengan lagi lain mikiran kadudukan sieun kaelehkeun wah pangrujit-rujitna ngaran-ngaran ulama boga sifat mung kaelehkeun batur dina kaulamaan pangrujit-rujitna man talabal ilma liikbalin nasi fahuwa hadimun lidini siapa orang yang mencari ilmu tujuannya untuk mencari pengikut arahnya untuk dipinta kepentingan dia bukan untuk semata-mata menegakkan agama Allah maka dia orang yang sedang menghancurkan agama saya tahu sifat-sifat seperti itu di kalangan ulama mungna kaelehkeun batur mungna kaluwihan mungna ngadenge santri batur leuwih ti urang mungna ngadenge si anu jabatanana leuwih luhur batan urang penyakit hati-hati jadi orang keur ngabahas naon tadi cu kuha dibahas naon heula tadi dai batin mah sararege gancang kahartieun dan memang Allah batin babari teka tempo batin tapi eta make aya at-tauhid dina Quran deui kuwa diajakan sepakat orang coret cu mung dan naon diantep ngaliurkeun dicoret mantak murtad bening lieur mending murtad mung duanana lebah dia sub kana hikam kaya patus yutasawwaru ayah jubahu syai' wa huwa zahirun fi kulli syai' wa huwa zahirun ala kulli syai' wa huwa zahirun bi kulli syai' wa huwa adharu min kulli syai' jamatan teh pidawuh Ibnu Athaillah bieu jamatan keur ka urang encan saklek encan rek kumaha maneh boga anggapan Allah teh kahalangan tina diri maneh sabab Allah zahir ku sakabeh perkara zahir dina sakabeh perkara zahir leuwih zahir tibatan sakabeh perkara can kaharti encan ieu mah karek jamatan mantak kuat torojol weh nyieun alat bantu pemahaman ihsan alat bantu pemahaman ibadah kepada Allah seakan-akan engkau melihat Allah kalau tidak mampu begitu yakini Allah sangat melihat kepadamu eta ge jamatan aya si Ujang boga pamajikanna si neneng salakina si Ujang awewena si neneng asok nyieun taplak meja neneng asok nyieun hiasan dinding si neneng ting urang mana
izin Allah neneng meninggal lebih dulu, mau tiheula saha teh tuh si neneng tuh. Nah, naon we ilustrasi mah kudu kaharti ngaji mah teu bisa gedebak-gedebug Pak. Mentak saya nyeun merek di luhur, maaf Kiai tidak menerima undangan, teu laku keukeuh. Daharayang ngadengieun penjelasan batur dalam negeri maupun luar negeri. Nya naon? Izin Allah neneng meninggal lebih dulu, mau tiheula neneng teh mau ti salakina nenyo taplak kieu ngomongna taplak. Mama cuk mana naon cenah Mang Isep teh nu neangan gambar teh hek di teangan gambar nu huntuna karehol deh akan bae da contoh. Coba petakeun kumaha ngomongna saha teh si Ujang, padahal nenyo naon nenyo tap. Datang si Asep budakna, kata si Asep anaknya, bapak teh gila, bapak teh gila. Naon yang sirikeun walain lain si Asep nanong hoa kenanan Mang Pauji cenah keur dilatih ku Panurdin. Bapak gila. Kenapa nak kamu nyebut bapakmu gila? Habis taplak disebut mama, taplak disebut padahal tong mama itu nyebutnya taplak gitu. Apa bedanya, yang mana yang salah? Anak tidak salah karena baru berfungsi mata dohirnya, basornya, kasatnya, mata batinnya belum berfungsi. Ia baru bisa menyebut taplak. Bapaknya juga tidak salah. Selain basornya berfungsi, basiroh kolbunya juga berfungsi. Mata melihat asar hasil kerja, bekas kerja, kalbunya langsung kepada yang mengerjakan. Jadi si mama dohir apa batin bagi sang ayah? Dohir saha keur saha mah, padahal nu katembok anu disebut dohir tak dohir. Begitulah dohirnya Allah, saudaraku. Teu beunang ayeuna mah. Lain kudu nanya Allah mah. Kilat sama burinya. Sengit. Waduh. Padahal truk nu mawa minyak sengit liwat. Bukan harus begitu dohirnya Allah. Mata kuasok nyebut kumaha dohirna Allah teh kieu. Naon cenah? Kieu. Naon teh? Dohirna Allah. Kumaha? Kieu. Kieu? Kieu. Tong mental leuwih ti kieu. Jangan seperti Bani Israel yang kita bahas pada asar tadi. Wahai Nabi Musa, kami baru akan beriman kepadamu, beriman kepada Tuhanmu, tapi kami ingin melihat dulu. Arinallaha jahrotan, kami ingin melihat dengan mata kami. Susah yang hareupan. Mun dibere penjelasan cara bieu mah ku Nabi Musa ka Bani Israil. Jadi pancan aya dek nage heuh. Wah, Bani Israel mah diajak kawangkong gitu mesat bedog Pak. Atau cek Nabi Musa, mari kita berangkat ke Tursina, yuk naik gunung yuk. Kalau ingin melihat Tuhan kami, langsung naik aja ke gunung. Sebab Nabi Musa geus bingung deui omongkeun, naik ka gunung. Bebeja ka Allah, ya Allah, ya kaum teh hoyong tepang sareng pangersa. Ku aing urang tepungan. Terjadilah petir besar. Yang mati sedikit cuma 70.000.
tong sok mentah yang leuwih dohir ti kieu atos sakieu. Segini ini dohir, lebih dohir Allah. Aduh, aku mohan rangkeunana geus sakitu rangkeunana. Tong leuwih ti sakitu. Wah, hayang leuwih ti kitu. Dikir hobi rasa retu. Dikir. Sok 10.000 kadinya. Allah. Dohir Gusti teh dohir. Dohir Gusti teh. Yakin Gusti teh dohir. Dohir Gusti teh kieu teh dohir Gusti. Pan ieu dadamelan Gusti wungkul kos taplak teh tadi. Cau buatan Gusti, batu buatan Gusti, jelema buatan Gusti, sato buatan Gusti, ayam anjing buatan Gusti, gunung buatan Gusti, segala rupa bintang bulan buatan. Seca abdi tiasa ningali, tapi batin abdi tembus ka Gusti. Dohir Allah teh dohir, lebih dohir tibatan makhluk na Gusti. Nggak sih sakitu nepi ta makrifat mah. Para nabi, para wali ge teu leuwih ti kitu. Kamaripatan mah eta geus penjelasan tertinggi dunia tah Pak. Maneh jig ka Mesir jig, maneh ka Yordan mangga, bade ka Yordania jung, bade ka Sudan mangga jung, ka Kairo ka oh nu leuwih ti kieu bahasan dohirna Gusti. Alhamdulillah. Terugi ulin ka dieu teh euy. Tuh. Yang jadi gangguan dalam diri kita itu ialah yang kita perdalam bukan makrifatnya, bukan ingin mengenal Allahnya, bukan ingin menjadi orang baik di hadapan Allah, bukan ingin menjadi orang taat pada Allah, bukan ingin menjadi orang takwa pada Allah. Yang selalu muncul dalam hati adalah ingin mengatur Tuhan kita ini. Nu disebutkan kontak jeung Allah teh hampir ti sakabeh guru kumaha carana orang ibadah ka Allah supaya ku Allah dikulian. Mentak bucu baca saeutik nanaon saeutik Gusti mana kulianana? Wah, tahajud geus 40 poting. Dagang kieu keneh wae kumaha Gusti. Paparin rezeki nu seurat tuh Gusti abdi teh. Gusti teh jadi pangeran teh menang diatur. Gusti mah kudu kuliah deui jadi pangeranana. Ngacapruk kadinya teh jelema. Ah teu kitu abdi mah wa syukur aya henteu. Baca ku diri sorangan sok kontak jeung Allah teh tarik hayang jadi hamba Allah maneh nu mudah diatur ku Allah apa ingin mengatur Tuhan. Inilah kemusyrikan khafi yang harus dihijrahkan. Cek malaikat ya. Saya bertanya langsung kemarin kepada Syekh Ali dari Palestina, teh gambar. Nah ya masuk gambar dia wungkul. Syekh al-musibah kathirah jiddan ila Palestin. Wa kaifa bi ulama al-khawas fi Palestin? Limadha nasrullah bati jiddan ila Palestin? Wa nanya langsung, Syekh, di sana banyak ulama khawas, banyak sekali orang-orang yang sangat memahami kenabian para nabi yang dulu. Kenapa pertolongan Allah sulit turun kepada orang Palestina? Kenapa Allah tidak cepat membuka pintu langit, menurunkan pertolongan, padahal umat Islam sudah dikoyak-koyak seperti itu di sana? Beliau menjawab, Nasrullah ja'at ilal abdi bidunil ma'siyah wa bidunir riba. Pertolongan Allah baru turun kalau kita sudah bersih dari segala kotoran. Kehidupan kami masih ada riba, masih ada itu, masih ada ini dan lain sebagainya. Pertolongan seperti itu tidak akan turun dalam keadaan seperti ini. Dengeke jawaban ti Syekhna langsung datang ka dia lain beza. Cek ente jongjone mustahil te Indonesia kitung kena. Orang Palestina jangan kitu te Islamna. Apakah mereka menginginkan kehancuran seperti sekarang? Terjadi apa tidak?
Kita menginginkan atau tidak? Mungkin terjadi. Nah, hari Yahudi di Indonesia can aya gitu. Saya ngaji di Bawean, saya baca Jawa Pos, saya lihat langsung gerakan Yahudi di Indonesia. Di mana pusatnya? Manado. Di Manado mereka sudah punya apa itu? Sinagog, tempat ibadah mereka. Gerakan Yahudi di Indonesia. Orang Benung Sukabumi tina gerakan nuke. Da Sukabumi geus diranjah nuke. Tapi silent sekali, mereka sangat pintar. Saya mengadoga tukang urelingan lemur bari nginjem-nginjemkeun duit. Bangun-bangun ti kelompok eta ti dituna. Banyak sekali siasat mereka luar biasa. Geus teu ka udah gotak. Mualim-mualim di urang diajak wirid seuseut, diajak dikir embung mikir ku sorangan teu bisa. Dicekoke ku tipuan unggal poe. Allahu Akbar. Mari saudaraku, kita perdalam marifat pada Allah. Tah nu mata kuat tapi ka ngayakeun naon teh aning riadohan di dieu. Bade tumaros di kareureuyeuh di lemur masing-masing asma nu 7 euy. Angkat tangan nu geus tamat lain ujub lain ria. Boh di dieu, boh di lemur masing-masing nu geus tamat asma 7 la ilaha illallah Allahu Allah hu aziz wadud jeung sagala rupa tuh geuning ngararacu loba nu geus tamat batur. Hei rek nanya maneh nu geus tamat misalah boheung teu kuat mampu ai sabenerna maneh nu encan mampu make jeung papaehan. Eta teh bangsa kelakuan setan gitu teh. Mampu coba cicipi. Wah abdi mah di dia 3 dinten mah kumaha atuh pan di bumi gaduh embe parabaneun gaduh nanaon. Atuh pek di imah maneh asal ulah aya efek samping. Dikir 100.000 sabaraha poe teh walamu digederkeun 3 poe 3 peuting. Plus sare teh aiku sorangan mah pan bisa lompat sorangan mah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mun bareng jeung batur kitu capek jadi ngadu lompat sok urang dikir gancang bareng sok hayo heureuy sok la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah nyatedekeun bareng nya kapaksa diayun ai jeung batur mah la ilaha illallah la ilaha illallah 2 jam teh menang sabaraha Kang Haji menang 3.000 2 jam teh sapoe saputing ku 12 jam kali 36.000 sapoe saputing teh mampu ojo mampu ajengeun kumaha tuh amung sama anu peralat purilit kemana mending ngomong lagi saya mah geus caho da buktina batur geus marah rampu. Wah bari teh jeung Ustad Hasan teh jeung Ustad Ade gederkeun 3 peuting beres digederkeun mah diayun kitu wah sabaraha peutingan atuh jieun saminggu sadiakeun waktu bade tumaros dupi antawis Persib sareng Sriwijaya teh mana nu kengeng Maung Bandung kengeng nonton bareng pangersa di polototan sabaraha menit kuat panjang keneh nonton Persib daripada dikir 2.000 masa teh geus lah geus tong jadi anak buah setan wae hirup teh aya niat gerak ke maneh geus beres oh geuning euy teu naon teu murag huntu hiji-hiji acan aya cenah tadi waktu murag huntuna memeh dikir geus unger heureuy tah mah heureuy bisi tos siap saudara siap hayo tong heureuy diajar tarekatna ulah dibarengan jeung heureuy amalkeun kalawan nya mampu cing tarik nyebut mampu bisa itu ayo babaturan ajengan jejen mah kitu kana naon teh ulah can naon nyebut
jadi kieu abis rupi nama abdi mah teu mampu tos dicobi mana bi teu acan nyebut teu mampu bari can nyoba atuh ngawahong da buktina di dieu lamun dihitung ti mimiti geus aya 500 can lebih dari 500 bareres wah kira-kira engke ngadadak beunghar moal takis mimiti deui gangguan teh kadinya sia teh tujuanna syukur jeung tobat cenah ucu syukur tobat sakali mah deh geus peuting ya naon tadi al-qarib eta mah ad-dhahir al-qarib al-muhit al-wasi 11 12 meni eces eta Allah ngadawuh dina Quran innallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi kumaha maneh maham ayat eta sarnyana Allah teh anu ngahalangan antara manusia jeung hatena jadi itu geus ayat mutasyabihat lah lieur lain kudu lieur ucu lamun hayang nemus ka Gusti tembus qalbu maneh kitu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid aing cek Allah leuwih deukeut batan urat beheung maneh cabak urat beheung sararea deket jauh dawuh Allah nyalira yen anjeunna teh leuwih deukeut ti watan naon lain Allah di jeroan urat beheung mananya orang Koreanya suara lain kitu maksudna neng ucu bukan Allah ada di lebih dalam dari ini Allah lebih dekat daripada otot lehermu artinya Allah maha dekat daun cenah cu Allah geus teh kadinya Allah maha dekat geus teh kadinya bantuanku al-muhit bantuanku ad-dhahir kumaha atuh euy hayang leuwih nancep deui menekung tungkul muraqabah 20 pigawe punten lain rek agul lain rek ujub di antara hadirin hadirat anu geus beres muraqabah 20 angkat tangan rajab tuh ngararacuk dan naon teh dikir hopi 10.000 teh sajamun dokter Kasim dokter spesial jantung di Jakarta putra profesor ngadengi penjelasan nu kieu diamalkeun meureun ku nyalira nelpon ka kuring assalamualaikum Pak Jejen teh jemput Pak Kiai ka kuring ada Pak Jejen saya nih Kasim beuting aya na ge saya teh sok nyempot deh tara demongkeun diri nganyangka imahna mah tak era jelema diajar dikir mah loba jelema laluhur pangkatna baleunghar hartana gular galer mantu Kiai Ma'ruf Amin hadir teu sok hadir biasana Kiai Ma'ruf Amin Rois Amnah Dutul Ulama ketua umum Majelis Ulama Pusat sarumping ka dia tara nemong-nemongan acat ieu teh jang punten loba gegedug ieu teh paling ke nelpon SMS ka kuring Assalamualaikum Pak Jejen apalagi itu yang kemarin 1 2 3 4 ya Pak Jejen yang 10 sudah saya laksanakan 10 kali 10.000 100.000 dikit gimana yang lain tambah lagi bla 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 jalankan jadi teu kudu ka dieu asal bisa jaga diri ulah aya efek samping pek wae di mah maneh ge pek wae dikedahkeun di dieu soteh kahiji wanyadiakeun tempatna tuangna bilih aya efek samping aider teh maneh diajar dikir kitu jol lamunan na otak aing pasti jadi waliullah jadi jakat tingkir aing rek ngapung rek gelut jeung kalajengking gede jeung orai naga nyata ulah aya kitu tujuan dikir teh hayang tenang hate geus dikir jadi stres lain tenang kontraproduktif nu disalahkeun anak ku batur tuh tenyo
ngilu ke ajengan jajan mah edan sia tupan eta nu dijauhi teh eta na ucu ari kitu mah maneh insyaallah wa lobat urang Tasik 42 urang kuwa dibere arahan di ditu aduh wa rupina abdi ka Sukabumi marada abot ya entong ceuk wa geus di masjid didinya dicaket tilas lahirna pangersa Abah Sepuh di Cipeuneuy nya ceuk wa 3 poe nya parwasananya sumuhun wa der ku kuring dibere arahan penjelasan teu kudu ijazah deui teu kudu talkin deui da geus dikir khopina dikir jaharna geus ditalkinkeun dari ngamalkeun 3 poe kuat ditelepon ti dia Assalamualaikum Ustaz Yayat waalaikumsalam kumaha nu iriado alhamdulillah wareng saya 3 dinten nya teras kumaha aya pamunut cenah wa naon alim batal cenah saumna hoyong 40 dinten tamat kabeh Tasik urang Sukapura Sukabumi suka naon suka nyatu dititah 3 kalau ka 40 ai maneh mah beda setik titah 40 teu 3 acan tama model nalar Quran maneh sabaraha juz abdi 30 juz maneh juz 30 ai kana seuring mah sia ada kuat bakat genah cenah lah wa ngaji ka wa teh nafsu sok diparabahan ceutik gas aya niat euy ya bade ngantosan Yahudi ngabom ka dieu cilang bara maneh teh yeuh ku sabab ikhlas lain hayang sakti tapi maneh bener-bener ikhlas ka Allah andai batur nu rek ngancurkeun Islam make pesawat di luhur keluprak nanti uluh murah aduh sabab asma Allah na diri maneh lain hayang nu kitu lainnya eta edan teh entong udah guna nu kitu na buktikeun we akhlak maneh jadi ku aing rek cara Nabi Daniel meong-meong jeung singa ditewakan ku dewek tong wa kemecak ka meong ngaliwat heula we ka hayam anakan nu geus beres asma 7 jeung naon muraqabah 20 pecake ngaliwat meneh ka hayam anakan ngarontok cuk hayam sia make ngarontok aing banyak teh caruh caruhkeun karek migawe sakali 2 kali 10 kali mah can nahaun nu kieu Syabul Qadir sabaraha poe sakedap mung 25 tahun teras-terasan midamelna pangersa Mama Kiai Haji Cadasari Mama Dimyati sabaraha 30 tahun pangersa Mama Abdullah tuh mana Ciparai Bandung sabaraha lami saumna mung 32 tahun hayang cu gaul jeung saluhureun gerak ua oge puasa 4 tahun jadi samet dibanding jeung 30 mah kamari wah ngomong di Cianjur di Al Ittihad dalam rangka Istri Nasional hayang ngonang Suriah di Jawa Barat wah nu ngomong ari kitu mah euy hayang Innova ku 40 poe ge beunang tapi hayang makrifat maka Allah teh cukup ku 30 tahun puasa hilang bara jadi masinis jadi penumpang nu alus atuh ucu jadi nyang harapan musuh gede luar biasa perbaiki diri naon target awal rukun Islam amalkeun cing bener salat fardu awal waktu berjamaah di masjid jeung dikirna infakkeun 2,5% tina harta maneh lamun tina penghasilan pertanian biasa 10% baru tenepi kana nisab kaluarkeun 2,5% hegra ajangan jejen tika dikitukeun ku Allah euy pasantrenna sakitu hektar ke Mekahna puluhan kali naon diantarana tanyakeun ka Umi tiap menang duit 2,5% bikeun abdi mah jalmi teu nganu abdi mah menang kuling ngoret hasil lagi nganu 10.000 2,5% 500 perak keluarkeun abdi mah ngan ukur 100.000 sabaraha cu 2,5%
2.500 abdi mangan 1 juta 2.500 25.000 bikin ece maneh meuli baso 25.000an menang sakumaha saporsi di jai mah di baso anu mahal mah baso lemur tukang liwat 25.000 sabaraeun euy nya atuh ngaluarkeun boga duit 1 juta ngaluarkeun sakitu mah teu pira amin hirupkeun saum hirupkeun insyaallah mudah-mudahan orang disolehkeun ku Allah amin nagara disalametkeun anak-anak incu orang perhatikeun anak perhatikeun ngaji Qur'ana dengekeun tanyakeun ka Ustad Uwa 3 minggu ieu tiap maghrib diprean heula ngaji kitab sabab geuning anak maneh nu mara santren teh baca Qur'an teh bararutuh kuwa di pepetahan hayu maca Qur'an di mana maneh ngaji bari teh di lemur di anu galak teh guruna henteu guruna teu galak hampura we nu masantrenkeun di dieu anak maneh kurang pasti salah wa mah tara dibejaan salahna peletuk naon salahna abdi teh teangan ku sia sebab moal bisa bener lamun teu apal salah atawa nu leuwih geunah jeung ulah mah kieu tiap-tiap manehna salah ngajibir ceuri sorangan jibir cuy alhamdulillah 3 minggu saya perubahan oh iya nuhun wae kitu susah teh ya siapa itu bisa nuhun ke batur teh